Aremam, Aremam, Blaster Rap Family, kolaborasi, Fresh Boy. Ku tinggal turun naik terus. Ku tinggal oles naik turun naik terus. Ku goyang kasih keluar ku punya. Di sekeliling aranjeun weh heula. Seueur kitu kanikmatan ku Allah di paparin ka urang sadayana. Contohna aya kanikmatan anu tiasa ku urang tinggal secara indra. Oge nu kurang hanya ku urang dirasakeun kitu. Anu tiasa ditinggal ku indranya eta. Tinggal kaendahan alam anu di paparin ku Allah. Anu di asihan ku Allah ka arurang sadaya, di mana alam eta teh tiasa nyadiakeun kangge arurang manfaatna. Contohna dina kebon teh, tehna tiasa dicandak kangge konsumsi arurang. Tah didinya arurang kedah bersyukur kana naon anu dipasihan ku Allah. Cara bersyukur arurang nyaeta dengan cara arurang ngarawat ngajaga jeung arurang kudu bisa manfaatkeun naon anu dipasihan ku Allah. Jangan pikirkan apa yang dikatakan oleh seorang penonton, karena seorang pelaku lebih mengetahui apa yang ia lakukan daripada apa yang ia lihat. Alhamdulillah wa syukurillah bersyukur pada